Bayangkan, Kang, urang mah teu menta macem-macem. Jadi salaki urang mah teu kudu neko-neko, teu kudu alim, teu kudu lugu. Dek mabok menang, rek judi nyak harep maneh, rek awewe kop bae. Urang mah ngarumasakeun awak sorangan, moal rek nuntut kudu boga salaki nu sempurna. Edek setia, alhamdulillah. Dek jujurnya syukur. Rek ngabobodonya hakna eta mah. Edek alus gorengna anger saraki urang. Benang dielingan hayu, teu eling-eling nyakeun bae tetep dibaturan. Kabeh oge butuh waktu. Ngarubah sifat jelema teu sagampang nyanyipok ame-ame belalang kupu-kupu. Pun urang galak, urang rewel, urang judes, urang ngadat, tetep teu bisa ngarubah kahilapan salaki urang. Kan hiji nu bisa dilakukeun mah. Didoakeun saelingna. Urang mah teu sieun ditinggalkeun kawin deui. Nu dipikasieun ngan hiji. Katika salaki urang keur mabok dalam keadaan maksiat jeung babaturanana, keur asik jojogedan di organ atau keur janjian jeung awewe lain misalkeun, ajal datang ngajemputna. Seketika tanpa dibere waktu tobat. Terus kumaha nasibna di alam kubur engke? Kabayangkeun kumaha ngeri nak mangkat ulin balik-balik dianterkeun mobil ambulan. Ieu mah keur kabeh halaki, keur bahan renungan. Bayangkeun keur ngeunah-ngeunah mabok, jantung maneh kakonci gagal napas. Terus modar, budak leutik keneh, pamajikan ngora keneh, paeh asup naraka. Matakna awewe mah didesain judes rewel loba bacot sok nyinyindir teh dirancang meh kuat hatena kuat ragana karena tugasna sabar nyang hareupan masalah naon wae. Awewe mah teu hayang salakina kunanaon. Kahayang mah nya cing salamet, cing sehat panjang umur. Mun awewe ngelarang salaki ngarokok, ngelarang salaki mabok, nyaeta tujuanna meh salakina tetereh modar. Ditinggalkeun jelema nu dipikanya ah teh nyeri pisan. Ditinggalkeun salingkuh ge nyeri hate. Komo mau ditinggalkeun paeh, Kang? Ketahuilah wahai para salaki, pamajikan rewel teh semata-mata meh maneh tetereh modar. Mun maneh beki mabok, beki ngobat, beki awewe, tapi pamajikan maneh tara ngambek, tara ngomong, teranya rekan, mungkin pemajikan mana yang gak siap ditinggalkan paeh. Maneh modar asup naraka, pemajikan maneh jadi randa, beki gelis dikawin ku batur coba, bayangkan.